وجود كيدم بقى مخالفات للحوادث قيامه بنفسه وحدانية قدرة إرادة علم حياة سما بصر كلام قادرا مريدا عالما حيا سميعا بصيرا متكلما اياه بلانجن بدا جنكا بهنو انيار jumeneng kalawan datna hiji Allah dina datna hiji na sifatna hiji pada melanana kawasa kersa uninga Allah nu hirupna ngadang uningali sasauran bukti kawasa bukti Allah kersa uninga Allah nu hirupna bukti nu ngadangu nu ningali nu dadau jadi sadayanan wajibna 20 adam hudusana mu masalah lil hawadis itiaj ta'adud ajzu wa karoha jahal maut somam yumbuk mun kaunuhu ajizan kalihan jahilan maitan asom ama abkam eweh hanya ruksa serupa rejeng nu anyar butuhkana tempat yang butuhkan ungayakan bilangan zatna sifatna sareng damelna apes kapaksa bodoh maut torek lolongna pire bukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodoh maut torek lolong jeng pirena wenang di Allah na midamel barang nu mungkin taya anu wajib bidamel barang nu mungkin sidik amanah tablik fatana kizib khianat kitmam bilada bener kapercaya ngadugikan rejeng pinter bohong cidera jeng nyumput kentur bodohna wenang di rusulna sifat manusia biasa kaya tuang leet angkat kulem saja bakna.